Assalamualaikum. Yang itu sirapnya di dinya, Jang. Aya di itu Pak di kulon. Itu sirapnya kacang tua, Jang. Heeh, jadi tos nyarios. Tah. Foto eta. Heeh, di bawah itu ya. Aduh. Tadi teh asa jingga teh Pak. Jang. Heeh. Tadi teh singa teh nuju bobo. Kahudangkeun aya bapak heuh nyenepo. Pas ka dieu teh bos teh bapak teh keur barobo jadi asa jingga teh jalan-jalan heula. Mang Dede itu nuju bobo Mang Dede. Depangkeun di asa jingga nu silaturahmi ka dieu entong bobo teuing. Ya asa jingga teh aduh jauh-jauh numpak oton. Numpak motor jajangakak engko dihareup pun ke kebun ya si asa jingga dari hareup jajangakak teh ngebut. Pate di teh meuni kasep itu meuni gagah. Pak kenalan dulu Pak. Pak kenalan dulu. Ya harusnya eta mah dipicen ge, Jang. Teh sarungna diganti. Encan Pak. Geus lah sakitu bae aduh. Meuni pegel ya si. Geus ah nik ngurut heula bapak ya. Karunya heueuh geus paregedeun. Tos sakitu bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur bos ini. Sahurna kacilakaan bener teu? Eh. Sahurna kacilakaan. Beuheung auh. Auh. Engke dipencet. Alim. Eh. Sahurna yang dipencet ku Asta Jingga. Asta Jingga dia ngeunaheun kan. Ya emang ke tempat nu sakieu endah kacidana waas pemandangannya. Ya teh guys pengen tahu mah. Anu ngadamelna teh. Nya anu gaduh modal, anu gaduh modalna mah bos. Tapi anu ngebentuk ia jadi tempat wisata anu pila sakieu ngeunahna. Ieu tah ieu jalmi lah kan. Jalmi na jalmi biasa. Jalmi biasa itu kan. Tong ditinggali warugana tapi ilmuna dinuhun ku pangarti jembar ku pangabisia guys. Hayang terang aslina Kang Cepot ge teu apal. Anjeunna teh guys, malu-malu kucing. Malu-malu. Tuh guys. Engke ke jeung esa jingga ke jalan sakedeung heula nya. Ke kali deui. Eh salamana salam. Aduh. Hei. Hei. Kan. Dia kan. Dia ke dia kan. Sing sehat bapak. Ngan si Cembot mah bisa ngadoakeun ukur. Da baheula teu pernah di dia asa tinggal ge. Ngabakti gitu, ngabubak-babak di dia.